Bapak Insinyur Soekarno, Presiden kahiji Republik Indonesia, baheula tegas nolak Israel. Alasan utamana bagi Soekarno Israel teh negara penjajah anu ngajajah Palestina. Oke. Eta cek the founding fatherna anu ayeuna dijadikeun naon ngaranna teh idola gitu nya ku Kokolot. tokoh-tokoh zaman ayeuna, dijadikan kokolot ku tokoh-tokoh zaman ayeuna. Jadi lamun misalkan ayeuna masih kekeh rek narima timnas U20 Israel tanding di Indonesia gara-gara sieun Indonesia teu kabawaan Piala Dunia, di mana sikap non sikohna ka the founding father. Waduh. Iya mah geus kacau, kacau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Pendak di abdi Wis. sedang Kang Medi di Bruk. Bra. Naga-nagana kemungkinan rada berat Indonesia Kang Mel. Rek tegas nolak kedatangan timnas Israel usia 2020. Heureun kuletah gitu. Heureun kuletah gitu. Atau bisa jadi meureun aya hal lain anu leuwih penting gitu ya. Aya hal lain anu leuwih penting dibandingkan tina konsisten bersikap terhadap penjajah jeung penjajahan. Gitu. Tah, ayeuna urang flashback deui nya kamari urang oge geus ngabahas sebenarnya mah ieu gitu nya. Tapi kamari kan urang oge sebenarnya geus ngomong satungtung can aya keputusan ti pamarentah nolak naon ngaranna teh timnas Kedatangan. Israel ngomong terus ulah eureun kan gitu. Makanya ayeuna urang ngomong deui gitu nya. Soalnya memang aya non ngaranna teh Sinyalemen. sinyalnya teh coba untuk non ngaranna teh hayang nama diterima lah gitu. Hayang nama diterima. Tarik ulur gitu. Ditarik ulur gitu. Terus salah saya jargona memang entong ngaitkeun antara olahraga jeung politik. Kumaha Kang Mer? Iya. Jadi berlanjut pertarungan pemikiran itu berlanjut. Jadi memang urusannya ieu mah lain kan urusan hobi main bola lain. Urusan hobi main bola. Lain kan seukur eta. Lain kan seukur eta. Sekarang kita berada di arena pertarungan pemikiran. Pertarungan pemikiran. Kieu, Bray. Reaksi di tengah-tengah umat Islam ngeunaan rencana kedatangan tim mengbal ti Israel geus muncul, geus karaos, geus loba. Netizen geus ngaromong. Geus saheng lah. Geus saheng. Inti nama geus pada teu satuju ngeunaan rek datangna tim sepak bola Israel ka negara Indonesia anu notabene negeri mayoritas kaum muslimin terbesar di dunia. Hiji eta. Antukna tinu respon reaksi netizen dan netizen teh mayoritas umat Islam di Indonesia teh ngeunaan penolakan eta nya aya celetuk nyarios. Tah. Celetuk nyarios.
Kumaha cenah? Cenah ge urusan olahraga mah atau main bola mah tong Hubungkeun dihubung-hubungkeun jeung urusan politik. politik gitu. Da ieu mah beda. Heeh. Datangna ka dieu teh murni urusan main bola, Urusan ngesang. urusan ngesang. Jeung menang duit. Jeung menang duit. Nah, ari ceuk uing, lain ceuk uing sih ieu mah cuma nyuk truk wungkul gitu kanu kaya anu geus-geus gitu. Heeh. Kaya anu geus-geus. Kahiji heula nya. Lamun ningali misalna urusan main bola tong dihubung-hubungkeun jeung urusan politik. Kamari we tah timnas Rusia. Pan diulah grek asup ka tim ka perhelatan Piala Dunia teh. Ulah ya. Ulah gara-gara naon Rusia nyerang ka negara Ukraina. Eta anu jadi alasan yen Rusia ulah asup kana Piala Dunia teh eta alasan politik atawa alasan non politik. Politik. Pan urusan politik. Nah, ari kitu dinu bukti eta bisa teu olahraga dilepaskeun tin urusan politik. Ya justru eta. Justru eta anu akhirna kan urang ngarasa jadi standar ganda gitu. Standar ganda. Komo lamun misalkan nyuk curug rada ka tukang deui Kang. Sok cuk curug. Malaysia ge pernah nolak Israel. Memang lain sepak bola tapi memang urusan olahraga oge. Olahraga oge sok. Alasanna naonnya karena Israel penjajah anu ngajajah Palestina. Bahkan gitu nya. Justru Israelna sorangan gitu nya sempet diskriminasi ka pemain sepak bola Palestina. Nah, di tepi barat. Gitu. Terus ayeuna urusan nu kieu nah ieu hubunganna jeung politik lamun lah misalkan nu ngaranna main bola, olahraga teh hiji aktivitas anu anti diskriminasi ya, gitu nya. anti diskriminasi. Anti rasial. Ya, rasisme. Bebas dari identitas segala macam. Ya. Ternyata kan buktina teu bisa dilepaskeun. Iya. Da atuh aing ngomongkeun urusan politik bahkan ngomongkeun urusan kahirupan sapopoe urang. Kahirupan sapopoe urang. Moal bisa dilepaskeun gitu. Kecuali urang paeh maot gitu. Maot. Gitu. Tah, jadi pon kitu deui gitu. Rencana kadatangan tim main bal Israel ka urang oge nyaeta teh urusan oge jeung kaum muslimin gitu. Kunaon kitu nya Israel sorangan anu geus ngajieun urusan jeung urang. Gitu. Nya teu bisa dipisahkeun ya. Wah, Israel datang ke Indonesia dengan saukur main bal teu bisa dipisahkeun gitu. Teu bisa dipisahkeun. Ya lamun misalna murni bisa dipisahkeun tina urusan politik gitu Kang Gun nya. Heuh atuh Indonesia eueuh kudu besna. Israel pan eueuh di urang. Gitu. Pan eta urusan politik. Gitu. Terus jeung misalna di negara-negara sejen ge pan teu ngaku Israel teh sebagai sebuah negara. Gitu. Sok di negara-negara kaum muslimin diakui teu Israel sebagai sebuah negara eueuh kedubesna. Komo ieu di urang di Indonesia anu mayoritas kaum muslimin. Anu mana kaum muslimin teh ayeuna mah geus loba teh mata jeung ceulinana teh di nu zaman digital ayeuna mah gitu. Jadi geus nyaho kumaha tindak tandukna urang Israel di Palestina gitu. Dinu ngekesek umat Islam di ditu. Gitu. Nah, makana urang wajar di dieu sakuduna di dieu di Indonesia nya ngayakeun penolakan gitu Kang Gun. Ngayakeun aksi penolakan, ngayakeun ngomong penolakan ngeunaan kadatangan tim sepak bola manehanna ka urang
gitu. Pek bae eta mah dihubung-hubungkeun jeung politik, rek henteu nu penting urang nolak gitu. Masalahnya kan memang kieu, naon ngaranna teh Kamer. Lamun ngomong ke Israel gitu nya. Ieu dua dimensi paling tidak lah. Nu pertama urusan naon ngaranna teh eh humanity ya. Urusan kemanusiaan. Ya. Oh iya urusan kemanusiaan Israel teh memang orang ieu lain rek ngabeda-bedakeun da anu ngaranna penjajah mah gitunya. Di mana-mana ge goreng. Ya. Inggris ge sarua ada baheula penjajah gitunya. Naon ngaranna teh tapi kan Inggris teh ayeuna geus non fisiknya urusan penjajah fisik teh geus teu ngalakukeun eta gitu nya geus teu ngalakukeun eta gitu nya dan selesai artinya negara-negara anu baheula dijajah ku Inggris nya geus manehna ayeuna bisa non ngaranna teh lepas dari cengkraman fisik gitu nya bisa ngajalanan hirup bernegara walaupun memangnya tetaplah urusan pemikiran mah terlepas. Tapi masalahna lamun ayeuna orang ngomong Israel maka orang ngomongkeun hiji entitas anu perilakuna lain ngan saukur ngajajah tapi oge melakukan non ngaranna teh tindakan-tindakan anu keji biadab gitu ya. Gitu. Sampai detik ieu. Sampai detik ieu can beres. Gitu. Henteu menghentikan non ngaranna teh penjajahanna, henteu menghentikan kebiadabanna, non nya bayangkeun Kang Mer lain ngan saukur non militer tentara anu ditembakkan, anu dibombardir, anu dihancurkan, awewe, budak gitu, fasilitas-fasilitas umum. Itu non dilakukan ku nu ngaranna Israel. Secara masif sampai detik ieu gitu nya. Sampai ayeuna. Artina naon artina ngomongkeun Israel ngomongkeun hiji wajah anu bener-bener penjajah anu ngajajah Palestina nepikeun ka ayeuna jeung penjajah anu bengis gitu. Iya. Anu bengis. Iya. Eta anu kahiji gitu. Arti akhirnya dari sisi humanity sebetulnya lama orang akhirnya hanya gara-gara urusan olahraga gitu ya. Lalu kemudian orang permisif menyampingkan eta gitu ya. Menyampingkan itu. Menyampingkan eta. Tidak bisa. Iya kan hiji sikap anu menunjukkan sikap kemanusiaan. Itu pertama. Komo deui lamun ngomongkeun dimensi anu kadua urusan akidah. Kan jelas di minggu kamari urang geus jentre pisan gitu. Kunaon umat Islam kudu nolak. Alasanna geus pugu urang mah boga dorongan keyakinan. Dorongan akidah gitu nya. Urang kunaon kudu nolak Palestina. Palestina geus ngajajah dulur urang, geus ngahancurkeun dulur urang, jeung geus nyokot imah urang. Nah eta masalah nama. Eta nu penting. Nah, kita nu kahiji Kang. Artinya kan urusan di satu sisi gitu nya. Kunaon urang kudu nolak gitu nya. Datanglah Israel ke Indonesia karena Israel teh penjajah anu ngajajah Palestina sampai detik ayeuna dengan perilaku anu buruk pisan gitu nya, anu biadab gitu nya. Eta nu kahiji. Terus anu kadua di Kang Mer. Titik kritisna gitu nya naon namina teh bahwa main bola teh tidak bisa dipisahkan tina urusan politik. Secara faktual gitu nya. Urang oke melihat kan tadi Cekang Meri gitu nya. Di beberapa negara oke justru kan terjadi gitu nya. Urusan olahraga pakuat pakait jeung situasi politik gitu nya. Di Malaysia, di Rusia bahkan di Israel sorangan gitu. Termasuk ayeuna lamun urang kemudian nolak Israel gara-gara Israel teh penjajah dan itu kemudian dikaitkan dengan urusan politik so what gitu loh. Gitu ya. Terus emang kunaon? Gitu. Emang kunaon gitu. Urusannya naon gitu. Salahna naon gitu. Tah ieu nu terakhir Kang Mer. Ieu terakhir. Selain tadi urusan humanity, urusan akidah, urusan teu bisa misahkeun olahraga jeung politik anu terakhir
urusan bahwa Indonesia Indonesia punya sikap di zaman Bung Karno tadi ya nepikeun ka ayeuna anu eta kemudian di naon ngaranna teh di lain dipiagamkeun di monumen dari monumennya eta teh anu tersirat gitu di naon sih sebenarnya aya di undang-undang lah gitu nya Pak di pembukaan undang-undang dasar jelas gitu ya. Nah ayeuna cek Kang Meri lamun kan Indonesia punya sikap ya terkait dengan penjajahan ditegaskan ku Pak Karno terus kemudian sikap Pak Karno kemudian tertuliskan nepikeun ka ayeuna di pembukaan undang-undang dasar kurang gitu ya. Nah terus ayeuna misalkan Indonesia rek narima gitu rasa anak kumaha gitu ya lamun misalnya nepikeun ka kajadian Indonesia narima kanu kedatangan tim sepak bola Israel eta teh sarwana jeung urang teh ngadukung kana penjajahan eta ngadukung kana penjajahan sementara di nu konstitusi teh menolak penjajahan atas segala bangsa. Kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Gitu. Berarti patoja iya patunggang tonggong jeung konstitusi. Berarti inkonstitusional. Bisa tuh. Inkonstitusional. Bisa sih orang ngomong yen lamun ayeuna Indonesia narima Israel, berarti Indonesia inkonstitusional. Inkonstitusional. Gitu. Teu ajeg. Teu konsisten. Kecuali eta dihapuskeun. Nah, di amandemen. Amandemen lah eta gitu. Karena bisa Israel asup. Makanya kunaon nya rada logis oke kunaon misalkan kamari PDIP di Bali di Pak Ganjar oke kemudian bersuara menolak gitu. Karena memang dasarnya adalah perkataan Bapak Soekarno gitu nya. Nah, tapi kita balik di kanu ieu berarti karena kieu tadi kan cek abi oke di awal aya semacam usaha untuk kekeh hayang ieu teh tetap gitu diterima. Diterima. Ada upaya seperti itu. Ya kieu bray ari nu ngaranna proses nu ngaranna baik dominasi maupun hegemoni eta teh teu ujug-ujug biasana melalui proses ti handap heula. Tinu urusan budaya heula, tinu urusan main bal heula, ta eta teh bisa jadi bridging, engke nama kaditu nama jang urusan dominasi atawa urusan hegemoni. Entong aya nama urusan main bal heula asup ka Indonesia ditarima euy. Ternyata kaum muslimin di Indonesia teh welcome gitu ka Israel. Tah, kaditu teh peletuk deui lebih gede naon. Entong kana mah jeglig we kedutaan besar Israel di Indonesia. Awalnya tina naon? Tina urang narima heula tim sepak bola Israel gitu. Wih teh acan nanya geus dijawab. Nya pan eta. Awing mana poin tina buku invasi budaya dan ekonomi tak termasuk olahraga di dalamnya. Oke terakhir closing tadi buku. Kajian. Soalnya kala ieu anu tadi urusan anu inkonstitusional berarti wajar lamun misalkan di antara anu ayeuna nolak termasuk misalkan umat Islam terus kemudian pemerintah kekeh peuteukeun rek narima gitu nya. Urang kemudian akhirnya berasumsi bahwa atuh mungkin meureun ente pemerintah teh inkonstitusional. Wajar teh lamun urang. Ya wajar. Oke, wajar. Karena geus jelas nya. Da geus jelas. Sikap Bung Karno sebagai the founding father geus jelas. Ya, lagi undang-undang juga geus jelas gitu nya. Geus jelas. Gitu. Dan eta kan terjadi non ngaranna teh pembenaran dan ada prasyarat bahwa lain Israel pengecualian kajian Israel kan begitu. Nah, tidak ada. Karena nyata di Cikameri kedubesna ge eueuh di urang teu aya non kerjasama bilateral jeung Israel. Nah, terus ieu nu terakhir ya sebagai penutup sebenarnya tadi ku Kameri geus dijawab sawareh. Yang geus, sok. Kumaha? Tadi kan urusan humanity, urusan akidah, urusan yang Israel teh
teu bisa dilepas, tidak non olahraga teu bisa dilepaskeun tina politik. Ya. Urusan bahwa non ngaranna teh lamun kekeh peuteuh pamarentah netep narima berarti bisa jadi aya argumen anu ngatakeun pemerintah inkonstitusional. Tah aya nu terakhir gitu nya. Mungkin teu. Ieu urang mah ngomong bicara mungkin teu. Mungkin teu bahwa ieu salah satu pengkondisian gitu ya untuk menuju situasi di mana Indonesia sebagai negara muslim terbesar di dunia kemudian bersikap welcome terhadap Israel. Kieu. Duh, ya Allah. Tapi orang bicara mungkin teh ya. Bicara mungkin teh. Nu ngaranna urusan politik, iya urusan politik ya. Urusan politik. Apalagi ketika bicara urusan dominasi dan hegemoni, ya. Dominasi dan hegemoni, ieu teh sesuatu hal anu mungkin terjadi gitu. Sesuatu hal anu mungkin terjadi. Naon tadi teh? Pengkondisian di mana karena Israel itu sekarang memang sedang gencar berusaha mendapat dan meraih dukungan dari berbagai negara, khususnya negara-negara muslim terkait dengan eksistensi dirinya. Israel. Mungkin tuh. Ya, ada kemungkinan bahwa ketika Indonesia sekarang ke narima, ia bagian dari proses pengkondisian menuju terjalinnya hubungan bilateral Indonesia dan Israel. Iya, jadi kieu, orang memandang teh tidak sesempit hanya sepak bola gitu ya. Tidak sempit sepak bola. Karena Israel itu dia punya visi ke depan gitu. Punya visi ke depan. Ingin punya sebuah negara yang benar-benar ngaganggu gitu nya. Benar-benar didukung gitu. Nah, terus dibalik Israel apakah Israel sesoranganan? Kan teu. Amerika dibalik Israel. Negara-negara nusa jena aya dibalik Israel gitu. Artina Israel teh keur ngabangun hegemoni eta gitu. Keur ngabangun hegemoni eta. Cuman lewat mananya? Awal-awalnya make bridging sepak bola atau make bridging naon gitu. Tungtungna bisa mendapatkan hati di tengah-tengah umat Islam di Indonesia gitu. Makanya kudu hati-hati. Waspada. Jadi kudu asak-asakna yang ngejo. Bisi tutung tembagana gitu. Kudu asak-asaknya nenjo bisi kaduhung jagana. Sok peletuk we geus aya kedubes Israel di Indonesia. Abong mun teu wah itu. Berai. Kada berai, waspada. Jadi akhirnya kan sebenarnya oke loba rugi na Indonesia lamun misalkan narima gitu. Kahiji bisa jadi ia akan memicu non instabilitas politik gitu ya. Nah karena bisa jadi umat Islam mungkin tercicing gitu. Supporter bola anu muslim oke anu tertarima gitu nya. Israel ngajajah Palestina oke bisa jadi tercicing. Gitu nya. Anu kedua justru akan menimbulkan gejolak gitu ya, bisa jadi menimbulkan gejolak. Jadi mudorotnya lebih loba gitu. Narima Israel dibandingkan teu narima Israel. Komo lamun misalkan ieu mah bisi gitu nya da urang teh kan tatan gitu. Naon ngaranna teh entitas jiga model Israel ieu harare lamun misalkan urang menaruh non kepercayaan walaupun setitik deh. Geus kawas kitu. Eta pan leluhurna ge zaman Nabi Musa, geus kawas kitu pan. Terus zamannya kabeh beh dieunaakeun, kumaha keur mimiti asup ka Palestina teh pan matak pikarunya simpati gitu nya, pikarunya mengundang empati gitu. Awalna mah kitu. Peletuk we. Palestina teh dicengkram. Blok tembok bah di itu gajah, blok tembok bah dia gajah dikuriling. Aina datang ke orang dengan cara-cara metode yang sama dengan bentuk yang lain melalui sepak bola. Dari ku orang tuh waspada. Ditempo ngan saukur sepak bola na wungkul teh ditempo di tukangna.
leungeun Israel nyekel naon gitu. Nah, tong bisi jiga kitu gitu. Urang teh waspada. Da urang mah geus puguh mun balik deui kana urusan keimanan geus boga tuntunan ti Allah. Geus jelas sikap urang gitu. Nah, geningan. Bray, kitu nan urang sebagai umat muslim, urang sebagai umat muslim tong polos. Nah, eta tong polos, kudu ningali urusan ieu teh ti ujung nepikeun ka ujung gitu nya. Ti luhur nepikeun ka handap. Tempo yen nu ngaranna Israel teh dengan saukur urusan main bola ayeuna gitu nya. Saha Israel kumaha tingkah lakuna ti baheula sampai ayeuna naon anu dilakukeun sampaikan ka ayeuna eta kudu jadi naon ngaranna teh referensi bagi urang, jadi indikasi urang untuk ngambil keputusan gitu nya. Jeung nu pasti jika nu tadi disampaikan Kang Mary waspada entong sampai ayeuna urang melakukan keputusan nu salah akhirna ngarugikeun urang ke kahareupeuna umat Islam. Umat Islam anak incu urang. Kumaha anak incu urang? Waspada Bray. Hatur nuhun insyaallah urang patebang deui minggon payun sing sarehat sing semangat kade puasana ulah bolong-bolong sing tamat nepikeun ka magrib nepikeun ka 28 poe engke gitu nya. Mudah-mudahan urang patebang deui engke di Idul Fitri amin ya Allah ya rabbal alamin. Hatur nuhun hapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang papendak di Bruk. Bra.